Sanganyo kalau mah tara papanggil jelema. Papanggil aja naon. Ya, 10 apa? Ulah teh Gusti Agung kunaon 15-2 jadi 10-4 boleh. Entar 10-5 meuli buru. Saya anu hiji jadi gratis ongkir. Cekel. Cekel ieu. Banyak kalkeun ka dieu. Udah halangan kulang. Domba-domba kuring. Ucing kontak. Di angon-angon kukuring. Aya jelema ge. Di paraban kukuring. Anak nage anu kuring, domba-domba kuring, di angon-angon ku kuring tawa. Kenep. Langsung. Apaan kuliahnya keran HP cangkul. Bawa. Kita dikali minjem. Kita lihat apa berita. Cokor jebra. Cokor jebra kota. Tak kontol non. Non? Ah, iya. Non? Ini penting gitu kan, Teh? Untuk. Kenapa, Teh? Kayak cahaya, Teh. Kayak cahaya. Pantesan. Kayak cahaya, nak kontak. Wah, tadi ngasih diskur, Teh. Terus diturunkan. Ayo, sakaret. Gusti, lo ngayama tetep, Teh. Ngayang mah. Ayo, bu. Asli, kan? Ayo, ada sakawaknya, Teh. Ya. Tapi, mana takut. Bodoh. Ayo, wah. Nah, lebih. Kan cek kontol, Arek. Kontol, boba. Yo, sok tengah. Kihan kuah ini. Kalau kayak kontol lah gede deh. Tangan selesik. Tadi ukuran double XXXXXXL. Aja itu bukan kata. Itu double X naon itu rawe. Gurita. Nu kita teh naon? Gurita. Gurita. Jadi ya teman amai ngasaan ke daungna. Ai aing. Sang ngawadok ka daung euy. Yo yo. Itu diberi asal mikir tak eta hiji tak ta eta perega sana na dua iya nu teu meuli ngasaannya hooh ieu nu meuli henteu boa tak eta tak opat plus 5 genep mung ah terus ye ngayuh 5000an minus 5002 urang ah mung yang 3 mung ah mung 10000an atuh ye oh jadi 5 itu tuh jadi 5 10000 nganyuknya oh udah terbuka hutang. Dak, double hack. Aing ngutang mah ge. Kontol Udin. Iya, kontol Udin sabaraha? 15-2, wa. Detik 5-10 3. Udah detik udah puluh. Tuh buntung kanyutna. Hiji. Sopat buntung oke dah. Itu kaunnya nu meuli bae ngasaan eta meuli ngasaan. Ih, beting didengengan. Eta tah bare barengan atuh. Tong masa bu habis. Dua. Wah, dua naon terus tilu. Astagfirullahaladzim atuh tempo. Bisi teu percaya masuk. Tuh, ya pan ieu teh kan 5. Ya 2. Sok abdi mah diberes sok ieu. Aduh, Gusti, mayu aing. Saikhlasna bulan tanggal hiji Mulud biar berkah barokah. Ilu ta. Hayu buru paksa. Teuing, eueuh leuwihna aing mah. Teu aing. Lewi nanau, lewi, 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 ah, mung, ah. Lewihan, coba.